Eta eta sinawi. Astagfirullahaladzim, pagawean sare. Hidang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Eh, Bah. Aduh. Alhamdulillah, Bah. Syukur. Bade masih artos, Bah. Ah, sia mah kaget wae karek kegok pan geuna sabaraha poe teu panggih jeung dewek. Aduh. Iya, nak bati teh sibuk. Panas, Bah. Oh, bisnis. Ngan murah-murahan we sih mereka. Kudu kudu rajin. Ya, Tah ieu permukaan ieu. Oh, eta, Bah. Ya. Kudu tah ieu Oh, teh. ya. Oh, ieu. Nah, ieu Bah sakatna, Bah. Nah, heueuh kudu ieu tuh contohna. Tah ieu. Aing atawa saha nu diganti si teh beleg teuing. Bener, Bah. Lain kurang aya si Nawi ka mana? Teuing si Nawi mah. Bah. Si eta mah ngaleos wae, teuing ka mana abi gawe sorangan we. Abi tuh tinggal nu kieu dihuapkeun. Nah, tamarakan tingkos nu hakaneun wae pamula. Geus saking ku kesel si Nawi teuing ka mana. Abi teh gawe sorangan we, Bah. Aya nomor telepon atuh, mesti telepon atuh. Dan lagi digadekeun abi mah. Aing ngomong kena telat. Nyaho keur kieu. Aing kumaha ieu. Udah ini tuh atuh nya. Sok ka mana? Tuluykeun deui ke urang geura si Nawi sugan di ka mana nya. Nya nya, Bah, sok nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sorangan we. Cek, keur naon, Cek? Astagfirullahaladzim, ai Acep sorangan? Aduh, sorangan. Eh, si Iwan ka mana? Si Iwan ka mana? Si Iwan teh teuing Bu ka mana wae luas lewasna teh. Kebalik sih tuh. Tadi habis sorangan. Aduh. Eh, si Abah ka mana? Ih, karek ngalewas bieu. Nah, ada eueuh tadi di ditu oge. Aya, bener ngalewas. Lah terus ieu naon can beres gitu. Asa ieu teh ngerabutan jukut, Bu. Cing bener atuh geura tadi gawe teh naon gawe atuh. Ngan abi teh apal jukut teh nu mana nya? Astagfirullahaladzim. Tah, nu karieu teh tah cabutan. Oh eta, heeh. Tah, nu kieu teh tah, kieu tah. Kieu teh gundukeun di dieu, gundukan. Terus nu mana deui, Bu? Kela naha bukahan ka urang. Aduh. Cing bener gawe cing bener. Nya nya Bu. Urang neangan heula si Iwan urang titah ka dieu ngabantuan teu balik gawena aduh. Eta si Iwan astagfirullahalazim. Ai maneh erek gawe erek cicing. Nya cicing we. Cicing mang geus teh cicing di imah maneh. Astagfirullahalazim. Si Acep tadi sorangan gawe ai maneh di dieu ngadon ngarokok. Aduh. Titah saha digawe sorangan si Acep atuh da. Maneh eta bantuan, tadi tuh buru bantuan. Ngagawe naon si Acep? Ngore tuh loba. Ieu tah ujung ngajedog daripada ngajedog ieu. Ah cabutan ieu teh tah. Buru. Oh, heeh. Tuh buru-buru bantuan-bantuan si Acep. Tangan si Acep tuh di itu di taman nu belah ditu. Ya, siap. Yung terus ya, gimana? Boga dunungan cewek. Ngomong naon maneh? Hah? Henteu, Bu. Henteu, Bu. Dunungan cerewet. Wah, ya ini keluar. Ah, anjing. Ieu ah. Sare heula ieu mah euy ah. Aduh. Ieu. Aduh. Mana kemana Wan? Ah, keluar gawe ah, teu puguh di dieu mah. Heuh jung atuh. Bae, jung. Badunungan teh udah keluar teh lain ya halangan teh dikeluarkeun beneran. Sedih anjing. Ku menangis membayangkan. Ah, ya. Yang gawe ka mana urang? Lah, bukan meunang. Ah, punten ah. Ngiring calik ah. Oh, mangga, mangga. Aduh. Di mana? Mana tuh mang luntang lantung we. Ah, bukan we aya pidameleun naon we, Pak. Mang. Oh, tiga di padamelan juga. Henteu. Kersa ngiring saya ngopi. Di mana mah? Di Trinity aya proyek teh. Proyek naon? Ya, geus naon wae. Gawe ieu teh. Oh, Langsung gawe? Ya biasa. Geus teu aya urus-urus naon deui. Wah, ayo atuh lah. Oh, suka ayo. Ayo lah. Benar ya teman? Ayo. Wah, iya proyekna meureun nya. Wah, ieu mah viral ieu. Bos, weh, oh, Mas, gimana kerjaan? Yes. Ada apa? Aya nu arek ngiring enggak, Pak? Saha? Hah? Saya. Dua. Oh, pada mal di dia. Nya. Pengalaman kerja di mana? Wah, aya. Oh. Ayeuna Tapi oge. di dia mah kerjana ripuh kuat mah. Bae lah, geus biasa ripuh lah. Nah, atuh ai kuat mah sok. Mas, bawa ke gudang. Siap. Ganti baju dinas. Ayo, ngiring. Ayo lah. Oh, ayeuna gawe. Ih, Aya aqua dari Angya. Nuhun. Aya keneh tah. Nya tuh nuhun atuh. Gawe sih gawe tapi teu kieu-kieu teuing. Era aing. Anjing. Mas. Yo aing beunghar ieu mah euy. Cep, nu mana imahna, Cep? Ah, iya iya. Di mana? Gede kieu. Beneran ieu teh imah si Iwan? Si Bulhar si anjing. Edan pisan si Iwan. Ayo lah. Aya gawean ke ruang urang. Heuh. Yuk. Bosan teh nganggur wae. Gawe aya rezeki atuh. Teu nyangka urang geus eta. Jelema goreng tapi ini rezekina alus. Gede milik sih eta. Ah, eta si Iwan geuningan nya. Wan, Aya naon? Kieu Wan urang teh. Ih, mana ngomong ah? Aing mah ya. Ah, geus dua nana ngomong sok bareng we. Kan enak Iwan loba duit teh. Heeh. Kemana-mana bisa taman. Ah, bisa butuh bodyguard. Ah. Tah, bae duaan di Tapi lain urang ieu mah masalahna. Ngobrol jeung ewe jeung pamajikan urang. Tama sesuai jeung eta gitu lah. Oh gitu. Heeh. Nya tenang Eh urang boroan lah pamajikan urang. Nya tuh mangga mangga. Ieu dek daftar di gawe jadi bodyguard mi. Nuhun. Kumaha mi? Ah mangga we teu langkung. Langkung kumaha ieu teh? Nya bilih ieu supados aman we. Ah. Geus maneh ditarima ayeuna mah. Jadi urang ditarima Wan? Heeh, ayeuna maneh ditarima. Ayeuna tapi digawena. Eh nuhun atuan nya. Nuhun pisan nyawa nya. Iwan Iwan. Bos. Ini salalina lah di jero menta kasih bibi baju jeung calanana. Ini karucal kitu geus di marana maneh. Oh nya kasih bibi wae, Bos. Aing kagok euy, Iwan Iwan deui. Kasih bibi wae, Bos. Heeh, cik. Ya tuh. Ya, Ayo. ya. Bos nuhun ya, Bos. Oh, yuk. Bos, ya kieu, Bos. Ah, kieu, Bos. Anjing. Ayo balik kemana, Bos? Ya, Cicing we di dieu. geus kieu unggul gawena. Mana? Kamar toilet. Bos. Iya, Bos, kamar proyeknya, Bos. Oh, Resep, Pak. Resep. Bos, saya telepon, Bos. Oh. Bos, iya. Terus anu uyak-uyakan di ditu itu. Lampahan nepi ka kieuna aing. Gusti, ieu mulung-mulung kali ya Allah. Wah, buah-buah bangsat itu. Ayo urang sampeurkeun, hayu. Hayu ka dieu, hayu. Astagfirullahaladzim. Eh, Bos, kumaha, Bos? Itu hayu itu maling. Ayo, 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 Bos. Ah, nepi ka kieu. Nah, ini teh. Ah, Bos, bos, urang, Bos. Bos, bos. Nah, mana Iwan? Ah, si Abah. Oh, salah sih teh. Cep, si Abah. Nah. Dah, jadi gembel. Aing teh nya kitu teh didongengkeun mah panjang lebar euy. Oh, kan imah oge dibeli ku di dieu, Bah. Itu aduh. Geus we ayeuna si Abah digawe di teu urang okian era lah. Bawa pamajikan ke mah. Tuh, aing Sok gitu adikeun orang. eta. Aduh, Bawa, kumaha Cep. atuh? Ayo. Siap, Bos. Ayo. Aing mah euy aya aya kasih nugrahaan, alhamdulillah Gusti sing barokah ya Allah. Boga dunungan nitah we jeung nitahnya urang teh geus capek duh. Ieu jabah kudu dibarenerkeun di ah hayam ah keun we ah. Mi, Ya. kadieu Mi. Ieu tanah aduh aya nu murah Mi. Nya, Satu mak teh 650. nya. Ngan di kuburan Mi. Kumaha? Nya, ngiringan we. Heeh. Nya. Eta pang ninjukeun heula eta teh manis naon kopi atuh naon lah. Ieu kanu otak ieu. Nya nya Bi. Ka ditu. Ieu gan tehna nya gan. Oh, Paling ieu dieu nya gan nya. eta ai salaki si Ibi di mana? Aya di pengker. Gorowan kita ka dieu. Aya naon? Ah, tong loba ngomong gorowan we. Oh, mun atuh mangga eta unggul jeung Mun mun. Mun atuh mangga. Mana lila di kita teh. Cina ka dieu teh ih. Aya ah. Aya. Ieu agan. Tah, Dan juragan. Nilila sok Bade aya pikrasaeun naon agan teh? ieu naon teh? Ah, Bi, ieu mah urusan pribadi duaan, Ibi mah ka ditu we. Oh, sugan teh Mandian bade. we, mandian si Sugan teh nyonya. bade masihan artos jo kan? Oh, teu aya. Oh, oh, sugan teh masihan bonus, abi terus ngebersihan itu. Kita saha dibersihan. Ah, udah tadi nyatu juga. Sok Sumuhun kumaha juragan? ieu mah Kumaha kumaha juragan. engke dek aya bos-bos anu terkenal anu bareunghar mang. Sumuhun. Lapang golep geus dicebor can. Pan hujan kamari teh juragan. Atuh mang, cing atuh mang. Make make payung. Payungna nyata ku angin kamari teh. Katos baseuh. Anjing aing kudu ngomong naon atuh. Geus we kieu mang. Kumaha? Lap we ameh teu kotor. Oh, mangga mangga mangga. Ya. Eta 5 hektar eta teh lapang golep teh. Tuluy kajegeg panginten juragan. Nya wios we da mang nu eta na oge nya. Sumuhun mangga. Jeung eta jalan tol bersihan sapuan. Mangga mangga Ya. juragan. Bila perlu lap. Nya salajengna kumaha ieu parantos cangkeul. Nya nya sok we ayeuna mah cebor. Oh, mangga atuh. Lap lapang golep. Nya urang pilarian eta caina jadi bahe. Nya. Dikantun heula atuh juragan ah. Ah, Assalamualaikum. Ieu WCF-keun atuh. Ah, alim ah mangga. Tah, ieu geus aya WA. Ayo urang indit. Kemana, Bos? Neangan tanah. Oh, siap siap. Siap, Ayo, ayo. Bos. Aman aman aman. Aduh, cicing atuh kan aing teh bos. Oh, maaf Bos, maaf Bos. Maaf, Bos. Silakan Bos. Yuk. Tah, ieu ieu masalah euy dek dijual moal nya euy. Eh, si Bos. Iya kan bumi, Bos. Heeh, anjir. Ah, si bos teh. Heuh, urang ka ditu. Pindah, pindah, pindah. Tah, ieu tanah ieu dek dijual. Usaha tanah ieu dek dijual moal eta Kumaha telepon. si bos teh. Bos. Iya tanah nu, Bos. Aduh. Entos dipeser ku bos kan kemari. Si bos saking loba duitna. Ah, iya. Meulian we tanah kunaon, Bos? Ngameakeun duit urang euy loba teuing duit aduh euy. Percaya si bos abang loba duit. Percaya nya. Heuh, matak pangneangankeun tanah nu sekitar di dieu. Oke, mun aya nu ngajual, telepon urang atau eta nya. Siap, siap, Bos. Sok, dek kemana deui nya? Urang dek balik heula dek sare jeung si Bibi. Oh, siap. Si Bibi jeung nyonya. Ayo, ayo. Mana neangan? Oh. Oh, gitu, Bos. Oh, siap, siap. Ah, iya tuh. Siap, Bos. Di kan aing bodyguard awalnya. Dia. Eta eta sinawi. Astagfirullahaladzim, pagawean sare. Udah.